Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, urip Sunda. Aturan wilujeng wacikiwari kanggo kasadayana variasi kuring, tantosna sing sarehat sadayana. Rupina aya pamunut di medsos teh mohon hoyong bulanna wayangan peuting. Ulah hilap di subscribe bae, oge like, share, sareng komen. Oge dituel loncengna wilujeng nyaksen. Suarus tinyang kolam tingkan waktos orang sakakeun bulan lang layangan penting sanggian Mang Koko Koswara almarhum atu anu dipopularitaskeun ku Ibu Ida Rosida. Sumangga wilujeng ngalenyepan. Bulan teh lang layangan peuting nu ditatara di pulut ku tali gaib entong salempang mun kuring miang ditatara Sunda di pulutnya balik deui ka dieu ieu masih percaya. Bulan teh lang wayangan tineung nu geus ngolebat jeung munggu ku angin keing entong salempang mun kuring anggang tapi rarai tanah Sunda kacipta mun nu balik mapageun ieu didora lemburan bedil geus dipeloran granat geus disurendang ieu kuring arek nia jeung pasukan Siliwangi ka Jogja hijrah bedil geus dipeloran granat geus disorendang ieu kuring arek miang jeung pasukan Siliwangi ka Jogja hijrah.